Objek wisata Balong Cai Sendang Gelis anu pernahna di Kabupaten Bandung Barat remen dijarujug ku wisatawan nalika mangsa pre. Senajan tempatna rada nyamuni, eta destinasi wisata teh boga kapunjulan anu mangrupa balong anu dikamaliran Cinyusuh pagunungan. Samalah eta cai teh dimangpaatkeun keur nyomponan kabutuh warga sapopoe tepi ka ngamalirkeun cai ka lahan tatanen di sabudeureunana. Di tengah-tengah kebon enteh, Panglejar Cikalong Wetan anu pernahna di Kampung Cilangkob Desa Ganjarsari, Kecamatan Cikalong Wetan, Kabupaten Bandung Barat, aya objek wisata Sendang Gelis Kahuripan anu mangrupa balong alami tina Cinyusuh pagunungan. Eta objek wisata anu disakurlingna di papesan kuta Tangkalan teh lir surga anu nyamuni. Caina nu herang turta genyas, bari hawa na tiis kawilang merenah keur numpes kacape. Eta tempat teh kapasing kana tilu balong anu bisa dipake keur guyang atau renang. Dua balong alami tina babatuan, sarta hiji balong atletik anu merenah keur dipake ku barudak. Lian ti balong, wisatawan oge bakal disuguhan ku kaayaan alam anu asri, sarta tatangkalan anu mapaesan eta lokasi wisata. Sora ririncik na cai tina curug ngawegan efek relaksasi. Cek pihak anu ngokolakeun tempat wisata Sendang Gelis Kahuripan ngajanggelek dumeh masih reana tatangkalan gede anu mapaesan eta lelewek salah sahijina tangkal karet raksasa atau ficus elastika. Eta tangkal anu umurna mang ratus-ratus tahun teh mampu ngajaga kualitas cai di eta lelewek. Sendang Gelis Kahuripan anu hartina talaga gelis dimangpaatkeun keur nyomponan kabutuh cai warga di sabudeureunana. Lian ti minangka objek wisata, cai anu ngamalir ka hilir keuna ge dipake ku warga keur nyomponan kabutuh sapopoe tur tangga malir ka lahan kebon warga. Kerjasama sama perusahaan ini, Sendang Gelis, kata Pak Adi itu, Sendang itu mata air yang jernih, mata air yang cantik. Enak, mungkin baik, murah juga, bagus buat dikunjungi kalau dekat ke warga gitu kayak gitu. Bagus buat dikunjungi, enak dibuat dikunjungi. Sakumna wisatawan anu ngadeureudeg ka eta lokasi kudu numpak kendaraan dina kaayaan prima. Pangnak itu tisaprak jalan utama Cikalong Wetan, wisatawan kudu ngaliwatan jalan batu sepanjang 4 km di sabudeureun kebon enteh. Ari harga tiket asupna nyaeta Rp10.000 saurangna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.